Masih aya naon ngobrol kacak we kos monyet. Jiga nu pusingan san. Puguh aing datang paket boga duit, lumayan boga duit 800 perak deui eta. Kumaha gerak? Aing nya. 400 perak kumaha pan eta 1000 sia. Goblok didelehan ini. 1000 kumaha? 800. Kapan soe saeutik eueuh 100 perak deui eta. Deui eta ku sia. Nah, tuh ya kerandengkeun sana ribut wae. Puguh si Sendun itu ya. Mayar paket ngan kabelkeun duit ngan bogaan. 800 perak deui tah. Bingung aing. 800 di mana per eta 1000 ieu. Tah. Tah 1000 teu bisa nempo. 1000 kumaha goblok pan ieu tah deuleu tah. Leungit 100 perakna. Apa eta sarua 1000 eta teh? Tempo atuh angkana. Ada eueuh sah kadal saeutik eueuh. Atuh saeutik mah. Lah aing aku sekarang. Ngan duit ribut goblok lah. Aya ieu aing jeung bayar paket-paket teh mah duh sia pusingeun pisan tah. Aya 50 teh aing. Tah teh aing 50 ya. Padang ieu versus JP top mere aing mah loba duit mah. Kitu atuh kudu jadi balantir nuhun lah. Hah, nuhun dugong, nuhun sayur. Aing teh pusing mau boga jeung bayar paket. Aduh, ampun teh. Geus we nya aing rek benerkeun cai. Heueuh tong ribut deui duh aing mah. Aing dititip ku aing ya. Duit mah boga tah. Loba teh aing. Dasar barodo saya mah. Anjay.